Kategori lomba marenggo. Selanjutnya. Lajeng ayah kuda heboh. Kuda heboh kagungan Bapak En Sutisna. Alamat di Sukaratu. Jenis kudana sandal. Kategori lomba marenggo. Nah, ayah kene. Nah, ayah nu katilu heboh kuda. Heboh kuda masih kagungan Bapak En Sutisna. Alamat tadi Sukaratu. Jenis kudana sandal. Kategori lomba marenggo. Sila. Di Sumadeng, Tatanan di Kecamatan Dharma Raja. Not the one that I've been.
Thank you.
Thank you.
sadaya anu sanggaus alhamdulillah patana anu pamilas eta di kecamatan Kurian rengse anu mangertikeun kawis dina kagiatan serupa dina sonten ieu parantos dilaksanakeun dina sanggaus atuh. Panginten sieu sakeuacan diumumkeun Dewan Juri ayeuna bade ngayakeun sidang. Sidang teras panginten dieu urang masih kene seueur door prize anu bade di ieu. Eta anu tadi sakeuacana, sakeuacana ieu teh aya wargi-wargi urang ti Kuseban Bandung, teras ti Kuda Pencapa Jalengka. Etang-etang hareureuh ayeuna mah, etang-etang mampi tamu. Mangga urang rengkene Kang. Ini. Pakaulan ka Sumedang. Ayo kita pergi.